Arisan, guys. Wih. Wih, ngarisan coy. Aduh. Ya bulut mami segede kia, guys. Nggak ada ibarat ngarisan dia lah. Siap baik. Benang siap. Aduh, mulai kasot, aduh, manggus lumayan yang tuh, segede kia. Aduh, segede kia manggus nih, tuh, ayo. Aduh, lumayan lah, yang penting namanya ngelarisannya manggusnya. Oh, mantap tuh, emang agus sih dia tuh. Mesti sutrewang sih, emang mantap ya nama tuh. Mantap lah. Tinggal sepotong hulur hongkul tah. Aduh, ei merengkel, ei merengkel, ei. Aduh, ayo naon teh, mang. Mandahong. Urek aing rajet. Kok belum? Ngarah katingali wajah kasep. Atuh kenae da leutik lu teh gimana? Oh, panurunan puluh katingali wajah Abah anu kasep teh. Dipajarkeun teu beunangannya. Kenae but sawah oge lah. Mah penting mah anjir. Tapi mah rapih mainnya cantik Abah. Cantiknya. Penting mah susut leho lah jeung anjir. Mantap lah. Ngomong coy. Tah, siap. Diberi upan letik mah beunang. Eta ba eta mandahong. Babon nih mandahong. Ayo mah. Babon. Sugu mandahong. Ini mawang gitu. Kena lah. Susut leho lah. Kan anu garade nama tuh. Bagian itu cenah kena kasayakeun cenah pajarkeun teh kena kasayakeun teu bisa mah ku saya. Aduh, eta mah ngohar, sut leuweuh lah tuh. Rada gacor. Mang Dauk rada gacor euy. Aduh. Heuh, bagian urang. Geunae nu leutik mah. Lamun Mang Dahong gae Mang Nanang. Tilu ya jeng iya di dia, aduh. Nah, batas. Rada gacor, oh, gegering. Lumayannya. Nah, bawa deh. Ngereneh, weh, letik-letik ya. Nah, aja keluarkan. Nah, dikeluarkan. Wah, itu masih ditelan itu mah. Masih dimakan di tempat sih, kan, teh. Sikat. Sia. Di bonggohan ku aing sikat lagi. Bonggohan ku aing mah. Yo sia. Mandahong coy. Duh, mandahong coy. Naon teh? Kenae lah. Jatah. Kenae jatah urang mah nu karitu we. Meng mane mah wayahna jatahna tong meunangan. Urang nu dicirian. Mang Dauk cenah Mang Dauk. Mang Nanang Mang Dahong cenah. Mang Komeng minim cenah. Komeng mah cenah tibang ngarajet galengan. Heeh, cenah kitu lah, susut leho eno lah. Geus kaopat kali aing nu leumpatan kieu. Mang Dauk muni gacor-gacor teuing di kula ieu ya. Aduh, teuing urekna panguna teh aing kudu diinjem ieu mah euy. Tuh, aduh. Jadi ah. Aduh, kumaha ieu teh? Rada hade ieu mah yeuh. Ayeuna kaopat yeuh. Kang Ius kade salah nerapkeun. Kayak jika dua katil kaopat anu Mang Dauk kudu kanyahuan jadi dia yeuh. Tinggal itu. Aduh. Ayo we karek nagog di ditu. Was labuh Mang Dauk ah. Tadi titah disikat ku Abah miheulaan Mang Dauk euy. Tuh, aduh. Ngamon lah, emang. Gila gitu. Ngegedean di bieu. Kenae lah da ieu mah urut kulahna urut sawah ieu mah. Teh ngarek moal. Ojegkeun atuh kali-kali mah.
Ayo we alaan leutik nama keun-keun cenah. Pas palba manehna beunang leutik wae kawas. Aduh guys. Seru oge euy. Mana tuh? Bah. Aduh aing ngekeur ngagog di dieu euy di belah ditu ngagorowok ah. Eta mah ngaiting ah. Kelah kapalang moalip terus. Ngarah nyahun abah lulumpatan anak tah. Tah ngarah nyaho abah lulumpatan anak tah. Ima leuheung kulahna leutik. Ima nya ima kulahna leutik. Ieu palebah kulah nu gede pa jauh-jauh teh. Sip ditegerkeun ieu kenae lah. Nu penting mah bisa kaangkat we lah. Duh tah. Tah. Nah, merean tah. Ada hasil ada. Moal minion teuing ieu mah. Katingali tuh leungeunna ge rada dug dug tuh. Ieu mah pasti nundutan we da tegerkeun. Aduh aya perlawanan. Duh. Ih, naon teh? Awas. Tenaganya coy. Ayaan nya. Meng pangguarkeun meng. Tenaga. Meng guarkeun eta meng gua beladinya guarkeun. Ieu ngalangan liangna leutik teuing. Awas. Awas tong diberean. Pangguarkeun cek apa ge? Meng pangguarkeun. Runtahan. Tah. Awas tong dikaberean ke. Awas. Awas, tahan. Kemana malikna tuh? Ini tah. Nah, biar mentot ke belakang itu. Tuhnya ada lumayan. Lumayan. Untuk mini hong teing. Ternyata lumayan. Jadi nges dua hiji merenya kayak anteh. Tah. Aduh. Kasadayana pokoknya mah susut leho. Tah gitu. Meng asa cana pokok meng nyusut leho. Susut-susut leho itu leho eta. Kamana gerablut teh. Dikepung. Iya sudah terkepung. Dikepung ku limaan ya. Sawat siare kabur ka mana geus kulimaan kieu itu. Sakieu teh kulimaan komo lamun ku guru PPKM kabeh ah sigana teh paringsan belutna geura dikubek kulahna deh. Mantap yeuh. Sikat can. Can. Udah heuh dah. Ngali tuh si Ipan tah ayeuna mah. Wakomeng ge ele wakomeng can beubeunangan. Yes, menang hiji ya. Kan mau di ni. Kamari dinya urak pegat. Mana lain? Tong ditewak dah mau benang hor. Ribut nggak dapang rek ditewak. Terus ribut leher pun gitu we. Tangan dewa. Oh benar itu mawa sawat benang kenta. Yo, engke di kana YouTube geun nya. Tah, kudu benang ye. Kudu benang, awan mun benang moal dijadi kana YouTube ye. Hayo, bisa ning maneh urek. Ba, ye mah Mang Dahong. Mang Dahong. Si Komeng mana teh? Komeng eleh ye kudu kleutik ye. Eleh ku bocil. Tuh, bocil sambaran tuh. Aduh. Awas santekeun. Tah. Tuh bocil benang tah. Ayo tah, hayang asup cenah. Kena utup tah, susut leho. Susut leho atuh jing sirikeun. Susut leho. Jing sring eta mah atuh, susut mah kieu tah, tak kitu euh. Lihat guys, ini Mang Dauk pabuburit. Lagi ada sambaran. Wih. Wow. Lihat guys pertarungannya guys. Wow. Coba awas. Coba. Wih, perlawanannya guys sengit. Mantap guys. Aduh, Pak Buburit pas sore ya. Panuntungan jiga na ya. Nambah lah eta we nu rumah susut lehona. Nah, sim kuring ge arek nyusut leho we ungkua. Nah. Hatur nuhun. Adeh. Tuh cicing,
Cicing, ada kan ada harhela kan mau ngajet truk dah, ngajet truk itu. Nyatu menunggu tuh. Ketrak petruk itu tuh. Mandahong ta mawa ta, mawa ta. Sia kalem, kalem keun. Waduh, kalem. Kalem keun. Mantap mandahong lumayan lah ta mandahong. Salam susut leho lah tuh. Mantap lah. Orang mah jadi penonton setia we PPKM. Ini pasrah gitu. Padahal bagai tadi kemun ya tadi benangkan ku abah anu dibikin ke Mang Daud teh. Jadi nyakeun. Cina penasaran acapan subscriber ha cina abah padahal bagai bisa sabenerna urang mah. Tah eta mawa tah. Ah, sia. Ya, bener teh boy. Penampakan udah pernah ke panggul udah penampakan. Ih, eta meni rata yeuh belum. Rata lah. Pan urang mah meureun pesanan. Pesanan. Itu edu datang ada itu. Sesuai pesanan tuh. Tiket leho lah bukan. Geus tilu. Geus tilu tuh. Itu datang itu. Spot tangga teh ieu guys. Batu pondasi guys tuh. Tetean bener tangga kita. Itu tinggalin melojak sambar. Sikat. Tuh. Dah bab santai. Santai. Awas tah bener kembalinya bener. Tah. Awas. Santaikeun. Turun mang turun mang. Mang turun mang geunaheun metotna mun turun mang. Nah kadinya nya. Belah dia betul belah dia awas kamari ge manglalan pegat kadinya mah. Awas, tasna ka angkat dulu tasna tuh. Tasna tuh. Pan cepetan. Nah. Itu. Nah, awas. Pedah dina batu nya. Keunae geuning ayeuna mah nyaingan Mang Daud nya. Da urak mah gede ge teh bah. Dan niat nage pan arek ngala eta mandahongnya ngan ngangkat nanu kieu gaskeun lah anu penting mah susut leho gitu tah hanyir pan susut leho atuh kitu ada sambaran tapi teu mapan guys guys lah. Mantap guys. Pada di sana guys. Mantap lah guys. Mantap. Wah, anu kitu permainan mun meningkat. Mun pusing ngarengan aja. Pusing ngarengan aja. Lah terma pro bagoe kabeh. Bah. Keluarga STY kan dukung STY kan dukung Indonesia kita bagong bangsa Indonesia kemana dukung tarap ngomong kalau yang ngomong kemana Android dah kan main nama gitu gak cara Android layar sentuh dia apa nih sok bah ayo kernongkot menurutnya sambaran main di pinggir dah biasa sirik kumaha bah oh ba mandahong oh mandahong nah ieu ning nu ayaan mah Mang Daud di abah yeuh ih sia ku aing sia tah Mang Daud abah yeuh sambaran yeuh tah ngalarisan tah lumayan lah kena esa gede kieu ge. Da urang mah jatahna kudu sagede kieu cek Mang Nanang ge cenah. Ulah gede-gede teuing cenah. Heeh. Nah elah nya. Nu penting mah susut leho tah aya antah lah. Anjir susut leho kitu pokona mah tah Mang Daud tah. Tah ayeuna sambaran bagian Mang Daud cenah tah. Tadi yeuh. Can ngalarisan tadi tah. Sip.
Cat. Wah, mantap dah. Oi. Wih, lumayan. Tuh lah. Duh, untuk ngalarisan mah segede gini sudah lumayan. Tujuhan. Da ID perkirakeun meureunna naon bagian ti. Aya dikeureuneukeun mah. Dikeureuyeukeun mah aya tah. Susut teko pan mata teporna yeuh. Tuh, heuh panas ieu mah. Aslina, heuh ngabentrang kana tarangna kitu. Duh hujaneun kitu deui lah. Pokona mah nu galadeun mah gae keur mang nanang, urang mah rek kala nu laleutik we lah. Jatahna tamang nanang. Oke guys, this my friend from Irak. Di Irak ada ngurek percaya. Kalau nggak percaya lihat di channel YouTube Pasukan Pemburu Kelahmannya ya. Like and subscribe for the channel guys. PPKM. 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 Salam susut leho. Selamat. Susu Leho. Selamat pagi.